Kunaon kamu nih cemberut gitu? Kakak teh keur sial, mana poe ieu teh? Ya kumaha gitu, Kak? Kan kakak teh nepo mangano dina online teh. Aya HP murah, sugan teh bener murah. Teh soalna dinya teh aya tulisan flash sale. Terus HP na HP naon? HP iPhone, mangana iPhone teh iPhone 12 Pro Max, hargana teh 2 juta, tapi ku teh langsung dipesenkeun tanpa pikir panjang. Itu bener murah. Nah terus kumaha geus datang acan HP na? Dia teh datang mana paketna teh, kakak teh atoh dinya teh. Tah erek muka kakak teh, pas dibuka teh jerona teh. Jerona teh naon, Kak? Di jerona teh mana lain HP, iPad teh batu bata. Nya Kak bener eta batu bata. Heeh, mana kakak teh katipu sugan teh. Eta teh anu dibuka teh HP impian kakak, iPad teh batu bata paranti bangun. Matakna Kak, ulah sok tergiur ku harga murah. Kakak mah eta mah lain flash sale tapi flash.